Nya duit teu boga. Apa ngasuh ubah gitu. Jeung dijual ka mana si Marni. Jeung modal ka ngonjang ka si Neng, nyamper si Ahmad heula ah sugan daekeun. Sia ngalamun bae, ngal hayu. Tolol, assalamualaikum naon segoblok. Eh si jeung naon ngasuluh bo? Ai suluh mah jeung dibeuleum, tolol. Atuh maksud aing ge, maksudna sih biasana ge tara ngalah suluh, eta sih nek ngalah suluh jeung naon? Si jeung dijual nya nyao. Atuh heueuh, aya-aya jeung ulin. Ya geus ge, aing karek balik Jumatan aing ganti heulan. Ja aing pake samping kene. Aing ganti heula. Heeh. Jalan. Ngalana mau motor kan? Mawa. Oh, jauh kan? Heeh. Aing ganti baju heula kudu. Nungguan jauh heula di dinya. Heeh, nungguan di dieu. Mad, mad, ayo nyokot motor heula. Oh, bo. Bedog mana tuh bedog? Oh, iya bedog nih. Tali kemana? Mat, emang siapa motor? Oh, aing bawa motor. Emang siru? Enggak, terpenting kan bawa ke bengkel, Bang. Coba jajal. Aku kepercayaan jadi jelema. Wah, kadang Bang, ayo si bensin doang, Ah, isi bensin ah. Mana? Ayo, Bang. Bo, bo, tangguhan, bo. Akong, aya bae di ngusruk. Kan, bolon sih ninggalkeun aing. Kunaon, Mat? Ngusruk aing nyalokeun sia tadi. Ayo. Aduh, aya bae. Bo. Si kadingin naon? Ngusruk teh imah ruyuk awi bae, ruyuk kayuan. Eh, tadi ngajakan ke mana? Belah hareup, Mat. Belah hareup? Jauh kan itu? Lumayan. Zamannya teh ngalah suluh nini nini mur ngalah suluh awi. Ini saya gitu. Eueuh, kalkul suluh ibe. Suluh awi. Mungkin neng nen mana neng Marina embungeun lah ya suluh awi mah. Jangan lagi ya. Mana suluh karet super. Mat, mana suluhna? Ja ieu mah dapuran awi. Kan aing ge ti tadi ngomong ieu mah dapuran awi, kiri kanan awi, eueuh tangkal kayu-kayu acan ieu mah. Geus lah, capek aing mah ngopi heula ayu. Geus mah kopina? Geus ayu, sok. Mana kopina? Iya, Mat. Sok. Pisan teh jauh kana kopi aing coba teh. 7 tahun lagi aing minta kopi teh. Hah? Ngopi. Aduh, capek. Wah, kurang, Bang. Kedengan, Mat. Asa anu kurang sih ya. Kurang kasep. Lain tolol nya naon sia kurang kasep. Aing mah ieu, aing sia ngajak ka dieu ngajak naon aing? Ngasuluh. Heeh. Aing sia mah bedog teu? Henteu. Ka mana bedogna? Ai di imah poho bego. Bolon sia mah ih. Terus kumaha sih ngasuluh? Ih hiji ku rejengan gitu. Heeh. Aing sia teu mah bedog mah coba sia nyengir nyengir. Tah, boh. Ya itu sia huntuan. Bisa ngalasuluhna pake huntu be. Ai sia, emang naeng buut. Ih lain kitu boh jadi des-des mah itu beungeut sia doang buut cek aing mah. Mad, coba sia calangap. Emang rek naon sia boh nitahan aing calangap, tah aing calangap. Ah. Ya eta sungut sia aya lak-lakan mad. Emang kunaon boh jadi baheula ge aing sungut aing aya lak-lakan. Tapi sia aing ngomong teu pake lak-lakan tolol. Boh kedeung boh. Boh kedeung kedeung. Kedeung. Kedeung naon mad? Tengah ngopi. Kedeung. Boh kedeung. Banget Agung. Anjing aing monyet, aing monyet, aing kenarima aing diburak sama Agung. Aduh, Agung sebeunang sia boh. Aing mah teu narima aing diburak ku sia. Gantian ana sia nu diburak. Aduh dia aing mah teu narima aing mah sia diburak deui ku aing. Malah hampura-hampura dia Bagong. Hampura mah. Embung aing. Jadi aing teh panas. Pan cik aing tadi kedeung, cik aing ge embung aing mah. Pan cik aing aing kikian aing panas tadi. Di sia. Hampura mah. Ikhlas tah aing mah geus sia. Tolol banget aing panas kana kopi mana bojigong. Geus mah dena mah siling hampurakeun bae na mah hayu. Enggak soal aing hampura deui ya. Karena boh lain kali ayo barang inum barang dahar ulah burung usuh. Baca doa heulan, pan eta sakitu nya ngabura kana aing pan eta. Geus minta hampura deui lah. Cium tangan ka aing. Ya naon urang jadi pasea kieu. Ngalah suluh ka dieu ge ngaco lain dek pasea. Geus hayu bisi kaburu-buru dengan suluh hayu lanjutkeun deui. Geus ge hayu. Kopi mulai bawa lah. Silakeun dia. Tabo karek ieu suluh ieu naon tangkal kayu loba, suluhna ge pasti loba ieu. Sebelah dieu. Nah, sebelah dieu. Boh, tuh boh dulur aya boh tuh. Ang naekan lah boh. Ulah mah ulah naekan mulungan be. Ih, supaya cerai heula loba geus tanggung mulungan ge loba. Aing naek lah. Oh, gitu. Mulungan. Oh, mohon boh, dihandap boh. Nah, nu kan soran mah goblok. Eh, si Ahmad ngegoler. Oh. Aduh. Aduh. Mad, cekunaon sih, Mad? Aduh. Mad. Hah? Cekunaon? Aing dagang ge tadi di dinya. Udang, udang. Ahmad. Aing ge Mad, sia ulah naek, badung sia mah tengah denge. Heuh, geus boh ulah carekan dasar aing nyeri aduh. Geus geur udang geus. Man nyeri mana? Eh, urutan ah. Oh ya. Aduh. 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 Geus ayo balik ah. Ahmad cicing heula nyaran dia nyokot tuluna heula. Aduh. Aduh. Aduh, nyeri aduh. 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 Oh, sandal aing mana, Bang? Kirim sandal aing, kirim. Aduh. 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 Bah aing mah ieu moal bisa mawa motor sih aing aduh. Geus lah ulah mikiran motor. Ge gampang motor aing heula be. Ke motor aing tang deui bah. Mad, depan hadinya. Sirah dan ngalap. Bagong aing sisa. Ayo geus Mad, geus nyampe Mad. Aduh monyet, emboh tolol, aduh. Aduh kedeung nyokot motor sia heula. Ah, boh, aing naon diri aduh. Aduh. Mad, Mad. Sing si cokot dari sia. Apa? Suruh dibawanya kayak main. Ah, ah. Yang baliknya. Ah. Kita di waktu ngasuh di jember. Hampura mah, si Bono ka mana? Si Bono balik ke. Aing tadi rek ngajak ulin ka sia. Hampura ke moal bisa suka nyeri ke. Oh, yang geus aing jeung Simboh bae kayaknya. Oke. Aing jeung Simboh heula. Oke, yang geura cager ke. Oh. Bah, bah. Ulin yuk. Ulin ke mana Ki? Ka tempat kamari deui. Ayo. Sia eta si Ahmad kunaon, Boh? Raga Gi ngasuluh jeung aing. Oh. Geus hayu lah urang ulin duaan bae. Ayo. Ki, bawa motor oh. Oh, hayu. Mi, Mi. Cari keluar heula nya. Ulah lila nya heuh buru-buru. Heeh. Assalamualaikum. Salam. Nah, bisa nya di dieu. Ulin benis. Hayu atulah urang kali-kali JJS. JJS ka mana nis? Ka mana we hayulah. Hayu. Kamari sia ka mana? Aing kamari ngalatutut ja kamarina kamarina teh kan aing teu bebenangan. Oh, pantesan eueuh bae. Lu orang di itu lah, ulah jauh-jauh. Nop, ai si Ata ka mana nya? Aya eueuh ning rehe, ai aya ngeselkeun nya. Heuh nyeran ai keur aya sok ngeselkeun, ai eueuh pada neangan. Cie cie sakarangennya. Teu saeutik doang. Alah, sia sok bisa bae. Alah, boas sia ge kangen Nisa. Ih, Nopa, saha boa nu kangen?